Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Faya ibadallah usikum khususan usi nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul aliyyul azim. Dulur-dulur sadayana para jamaah anu mulia, terkhusus para ulama, para guru anu araragung, terkhusus anu ngagegeh ieu madrasah Barokatul Huda, Kang Ustaz Zeni hafizahullahu ta'ala, sinarang guru anjinanana anu ngiring hadir ngaberkahan ka urang sadayana. Alhamdulillah dina ieu wengi, dina ieu sasi nu agung, dina ieu gempangan anu mulia, urang sadayana ku Allah dipaparinan pituduh sareng pitulung dina enggoning ngagungkeun ka Allah, ngagungkeun ka junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ngagungkeun kana diisrokeun dimi'rajkeunana mantenanana, ngagungkeun kana sasi Rajab, ngagungkeun kana sadaya nu diagungkeun ku Allah. Anu mana riungan urang ieu adalah riungan nu diparentahkeun ku Allah, nu diparentahkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walaupun dinangtukeun waktu jeung nangtukeun tempat jeung nangtukeun kaifiat nama eta mah kembali kana kahayang urang, ya. Lamun ditanyakeun dalilna ngayakeun ieu acara dina malam ieu, dina bulan ieu, di tempat ieu, carana kieu, nah eta mah kembali kana kahayang masing-masing. Amrun mubah, perkara anu mubah. Ngan lamun dipertanyakeun keterangan nyar ilmu, ya, eta mah wajib, sarendah-rendahna sunat. Dimana ilmu anu diteangan ku urang teh adalah ilmu nu disunatkeun, ya. Dimana ilmu anu diwajibkeun maka neanganana ge wajib, hadirna dina majelis ilmu na wajib. Ari ilmu tentang diisrokeun dimi'rajkeunana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eta teh wajib apa sunat, kan?
kami kurang. Didinya ayan wajib ayan sunat, malah nu wajib nage imah nyangkut ujung akidah. Sebab termasuk jelema anu teu iman ka pangeran, lamun teu iman kana diisrokeunana jungjunan. Jadi hukumna masih kafir. Lamun teu iman kana diisrokeunana jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adapun iman karena dimi'rajkeunana jungjunan di dieu ikhtilaf. Dan sebagian ulama masuk karena urusan akidah, sebagian ulama teu ngamasukeun karena urusan akidah. Ngan lamun ragu karena dimi'rajkeunana jungjunan, ieu dosa anu kacida gedena. Ngan lamun ragu komo teu percaya kana diisrokeun jungjunan, ieu mah kafir. Catat kurang ya. Tanu sebut Raja Banteh nyaeta teh majelis ilmu tentang diisrokeunana dimi'rajkeunana jungjunan, anu dasarna adalah Quran sareng hadis-hadis anu mutawatir. Quran tentang Isra dina surat Isra ya, tentang Mi'raj dina surat An-Najmi di ayat kahiji dugi ke ayat 18. Dina Isra, surat Isra mah dina ayat pertama oge sok dibaca subhanallazi asra teh. Nah, hadis-hadisna kalintang seueur. Riwayat tentang sejarah Isra Mi'rajna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagian ulama ngadawuhkeun keterangan tentang Isra ieu balagha mablagat tawatur, dugi kana batasan mutawatir. Nah, dicatat ku urang. Jadi Raja Banteh adalah pribahasa tina majelis ilmu anu membicarakan secara khusus tentang diisrokeun dimi'rajkeunana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka hukumna wajib. Sing emot nyar ilmu tentang ieu hukumna wajib, karena ieu ilmu nu wajib. Ilmu nu wajib teh tilu. Hiji, ilmu nu berkaitan jeung akidah. Yang termasuk berkaitan jeung Isra Mi'raj Nabi. Dua, ilmu nu wajib teh adalah ilmu nu berkaitan sareng nganyahokeun sifat-sifat hate anu tercela, kan? Oge anu terpuji. Nganyahokeun cara mersihan hate tina sadaya sifat anu tercela. Ngadangdanan hate ku sadaya sifat anu terpuji, tah ieu wajib ya. Eh, wajib ya. Nu katilu ilmu nu wajib teh nyaeta ilmu fiqih dina ibadah, teh wajib ya, wabil khusus tentang rukun Islam. Nah, tentang urusan syahadat, tentang urusan sholat, tentang urusan zakat, tentang urusan saum Ramadan, tentang urusan munggah haji, kan? Oge urusan anu wajib anu sanesna. Nah, ieu ilmu anu wajib, maka urang nyiarna ilmu nu tilu ieu wajib. Pang wajib-wajibna tinu tilu ieu nyaeta urusan nu berkaitan jeung akidah. Dan mana nu sebut akidah teh tilu, ari akidah teh
hijinu berkaitanana sareng Allah. Nganyahukeun sifat-sifat nu wajib ayana di Allah, nu mustahilna, nu wenang, gitu kan? Sifat 20 teh, kan wenangna hiji. Mustahilna lalawanan sifat nu wajibna. Jeung dalil-dalilna, imma dalil-dalil Quran sareng hadis-hadis anu sahih tur mutawatir, wa imma oge dalil akal. Nah. Nu kadua, akidah teh nu berkaitan jeung karasulan. Nanyahukeun sifat-sifat nu wajib ayana di para rasul nu opat. Kan? Anu mustahilna, anu opat lawana, anu hiji, anu wenang aya di para rasul. Nah, terus naon deui? Nu katilu, akidah teh nu berkaitan eujeung Quran, eujeung hadis-hadis anu sahih anu mutawatir. Tentang naon-naon nu didawuhkeun ku Allah. Ya. Tentang naon-naon nu didawuhkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hadis-hadis anu sahih tur mutawatir. Lamun henteu mutawatir najan sahih, maka teu berkaitan jeung akidah. Ya. Pahami ku urang. Anu berkaitan jeung akidah mah adalah nya sahih, nya mutawatir. Geun lain bagian aranjeun ieu mah, bagian ajengan. Ieu mah ngabejakeun wungkul, gitu kan? Geun bae, eta mah teu nyaho oge geun bae, kan? Nah. Nya eta berkaitan jeung naon ka kuping ku urang. Ya, termasuk nyata diisrokeunana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu berkaitan jeung akidah, gitu kan? Termasuk tanda-tanda kiamat, gitu kan? Anu tos didawuhkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, didawuhkeun ku Allah tentang kebakal turun Kanjeng Nabi Isa alaihi salatu wassalam, tentang bakal muncul dajjal, kan? Tentang bakal beditunda nepi ka kiamah, gitu kan? Beditunda nepi ka kiamah. Oke, tentang alam kubur, nikmat kubur, siksa kubur, patakonan malaikat mun karna kir di kubur, tentang ke hari kebangkitan, ya, tentang hisaban, tentang ditimbang amal, tentang dibagi buku catatan amal, tentang syafaat na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaga yaumul kiamah, tentang ngalangkung diliwatkeunana sakabe jelema bangsa jin termasuk setan karena siratul mustaqim, ya, tentang surga, ya, jeung pangeusi surga, tentang neraka jeung pangeusi neraka, tentang pertemuan anak ahli surga sareng Allah, ya, ketika geus aya di surga, ya, ya. Ya, kaitan ke jeung akidah ya. Sebab ieu mah dalilna nya Quran, nya hadis-hadis anu sahih tur mutawatir. Tah ieu ngaranna aqaid samaiyat. Kan aqaid samaiyat. Nah, kembali ka anu tadi bahwa rajaban ieu adalah pengajian anu hukumna wajib, ya, sehingga sahajal ma anu can nyaho karena ilmu nu berkaitan sareng Isra Mi'rajna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan eta itu wajib hadir,
dimana daya udur dosa muntah hadir kan singimut ya. Malah sakur ilmu anu wajib diaji nah. Kan TKB ilmunya aya nu sunat aya nu wajib malah ilmu teh aya anu wenang diajina teh malah aya nu haram diajina gitu kan. Nah, jadi di dieu makna talabul ilmi fariidhatun teh berkenaan jeung ilmu anu tilu nu bieu ya. Tah. Tong hees atuh. Tong nunutan ya. Mun ngaji isuk-isuk hees. Ini mah ngaji lagi isuk-isuk ya, mah ya. Lain penting ya nama kasupna isuk-isuk. Ayo teh selamat malam, selamat pagi biasanya. Selamat pagi ayo nama ya. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih wa ala alihi wa sahbihi. Malah dina bab fiqih ngahadiran majelis ilmu wajib ketika urang karena bab-bab ilmu wajib keur awewe kan keur awewe anu teu diwurukan ku salakina kan nu teu diwurukan ku salakina. Anu eueuh deui cara dina nganyahokeun ilmu wajib angin kudu datang karena pangajian anu pembahasanana ilmu wajib eta maka ieu istri wajib ngahadiranana walaupun tanpa diizinan ku salakina. Subhanallah kan tuh nyar ilmu mah kitu. Munggah haji mah init munggah haji najan rukun Islam najan duit sorangan awewe boga duit sorangan warisan tinu jadi kolot kan bebeja kasalaki rek init munggah haji cek salakina entong kan maka eta awewe haram init munggah haji na walaupun munggah haji na rukun Islam tapi lamun kapangajian mah nu sifatna wajib pembahasanana bari aman tina fitnah bari aya batur loba batur najan papada awewe batur teh nya maka ketika salaki ngalarang mun pamajikan nana murugul hadir kana pangajian eta teu dosa ta awewe eta teh masyaallah nepi ka kitu teh nyar ilmu mah eh? Eta kalalaki kade nu dosa teh lalakina teu meunang nyarek ka pamajikan ngaji ku sorangan teu diwurukan kan lamun pamajikan ustad pamajikan ajengan teu ngajikeun bae da aranyeuna mah ngaos terus jeung carogena malah dina kasur ge bari ka kekep-kekep ge ngaos kan. Ayo perlu na boga salaki ajengan tadi dinyata kan bisi urang goreng sangka nah cenah eta Pak Ustad Pak Ajengan ayo sanes bi urang ngararaos ari istrina tara hadir ye ayo mane kumaha pamajikan ajengan mah keun bae teu ngaji oke eh desa kulak sagilek sapopoe sapopeuting unggal waktuna oge dipapatahan ku salaki. Matak ya awewe awewe anu can baru gasalaki atawa rana-rana cik kayaknya milih salaki teh ustahan eh ajengan gitu ya yeah. Cik lalaki kumahari abdi jadi tepayu ya yeah. Ya yeah, lain gitu marane kudu jara di ustahan gitu. Memang marane kapilih ya yeah. Ke awewe ku buya didorong sinan neangan pisah laki ente ustad ajengannya tak marane ke bisi tepayu kan tak kumacara marane kudu ngaji itu kan
lamun maraneh boga ilmu mah gitu kan bakal ditareangan ieu ku parawan-parawan ku rana-rana teh gitu eces teh eces teh gitu malah maraneh ya awewe nya kaajengan mah rek jadi nu kadua katilu kaopat ge alus kacih. Nya-nya ngan make asa make sarah gitu kan ajengan ustad anu ngajalan gitu kan ajengan anu ngantep itu boga pamajikan hayang nambahan tapi nu kadua diantepan atawa aya rajin sono ka nu kadua nu kolot diantepan sina garing ulah kan kitu mah ulah teu aya kapung-kapung kejadian nu kitu kitu diterlantarkan kitu ulah kitu mah nya kitu lamun kanu bisa adil pek jadi nu kaopat kelah daftar kayaknya ya daripada ku cacing ya. Sok ya boga salah ki ajengan mah panu dibimbing masyaallah masyaallah didoakeun diperkahi barokah tuluy masyaallah masyaallah bisa sasarengan jeung ahli ilmu. Kumaha da salaki abdi mah lain ajengan, lain ustad, ajak ngaji atuh hay kitu mah ameh berubah. Tadina bodoh jadi boga ilmu, teu kan? Berubah wengke teh. Hirup jadi pinuh ku berkah, gitu kan? Nah, kitu ajak ngaji kitu. Hudu embung wae salat embung, ala puasa embung. Usaha ge embung eta mah tukeur tambahkeun. Ya, naon lah gitu jeung nu kitu, ya kitu. Tu da abdi teh isin jadi rana, tong era-era. Dang, daripada di dunya teu meunang kanikmatan dunya, ayo pae saha nu rek ngadoakeun, gitu kan? Tu saha nu rek nyalametkeun kitu geus kalawakeun eta kudu darek ngaji ke sabab ku ya didorong awewe teh kitu engke ya didorongna teh kira-kira salaki mung ngaji salat mung puasa mung gitu kan malah usaha ge mung kitu pamajikan we nu ripuh kudu dagang ka warung ka pasar ngiriditkeun aduh jabang ngurus budak jabang ngurus salaki ai siang nyape-nyape maneh ai maneh nyai kitu nyape-nyape maneh geus ecak kitu kitu mah kalawakeun gitu kan boya mah sok kesel gitu ningali awewe kitu ngadon leweh we hantem ameh teu leweh wae sia kitu kan geus kitu kenaun hantem meleweh di baskoman oge ayo teh dikukut wae maneh mah nu ngalewehkeun maneh teh gitu gak rugi maneh gitu kan Chester balik teh awas laki-laki terancam kalian terancam kalian hati-hati tak kudu daek ngaji sararea tah raja banteng gitu ya ya raja banteng yeuh mah ngaji akidah nu teu nyaraho tentang Isra Mi'raj sinanya akidah kada ima akidah akidah mata ku ulama dipokokkeun kitu kan disiarkeun ku ulama pangajian teh nu disebut raja banteng kudu aya raja ban itu benteng akidah raja banteng ya nah, sebab mun teu nyaho dikumaha iman gitu kan nah, bae dituna
lamun urang ayeuna ragu kana Isra Mi'raj, waduh silaka gede. Najan sholat, najan puasa, najan ibadah, tapi ayah karaguan karena di Isra keunana junjunan. Wah, cilaka gede. Urang teh kaasup teu iman, we teu iman. Leungit iman urang. Dikumaha urang maot husnul khotimah? Maot teh urang teh suul khotimah. Suul khotimahna ge ieu bahaya panggede-gedena. Di mana ragu karena di Isra keunana junjunan. Nah, ka hartos henteu. Nah, namun ayah pertanyaan udah ingat. Mungkin Isra Mi'raj Nabi mah tuh kudu make acara kikiran. Di mah sorangan ge bisa. Nah, tuh make ngayakeun acara kikiran, gitu kan? Iya ngaranna bid'ah. Cek saware gitu kan bid'ah nanyaokeun Isra Mi'raj mah di imah we gitu eta jelema bodoh ya nu kitu teh wa bodona dasar geus di imah we cek saha eta teh kudu di imah teh cek maneh anak itu bid'ah eta kitu. Oh, tambah kijung unggal bulan Rajab, gitu kan? Bulan naon we, dek poe naon we. Nah, sok atuh ai mane osok tara. Itu. Tara wah, itu mah leuwih bidah we. Abdi cenah osok, abdi ge cenah unggal isuk-isuk, abdi ge ngaderes tentang Isra Mi'raj Nabi. Kekeke unggal isuk-isuk, ceuk saha teh unggal isuk-isuk dawuh dalilna. Ya, bidah deui wae. Oh, kujung kudu di lapangan ngariung segala rupa gitu kan. Ah, malah make masak segala rupa gitu kan. Yuk bid'ah. Ai mana rek kumaha tuh? Hah? Mana kumaha? Ah, sorangan-sorangan ya masing-masing dasar rua. Masing-masing kayak jadi bid'ah gitu. Dawuh katang Tuhan kudu gitu. Hah? Oh, make kujung kudu masak segala rupa. Ya. Terus ai maneh kumaha maneh? Ha urang mah kudu masak segala rupa. Ai teu kudu masak deui aturan saha? Aturan maneh deui ya. Ha urang mah moal make dahar ceuk saha teh ulah make dahar teh. Ya. Lamun batur make dahar maneh teu make dahar, nunang tukeun make dahar disebut bid'ah, ai nunang tukeun teu make dahar nah teu disebut bid'ah. Teh nya maneh mah belegu. Gitu kan? Tuh. Oh, kudu makejung di lapangan segala rupa. Ngose di imah. Lamun kumana disebut di lapangan bid'ah, di imah ge bid'ah. Dan nunang tukeun imah mah eueuh keteranganna. Di lapangan eueuh, gitu kan? Tuh nya. Mana mah kabatur nuding bid'ah, ai maneh dileg-legan bid'ah teh. Kumaha, kan? Tuh. Ya. Da ieu mah teu ngaji ilmu usul fikih atuh. Ya. Ai teu ngaji ilmu usul fikih mah kitu gampang ngebidah-bidahkeun. Matak jelema anu gampang ngebidah-bidahkeun teh eta jelema teu ngaji usul fikih. Eta teh ya. Mun ngaji mah usul fikih kitu kan bakal nyaho mana anu bener bid'ah munkaroh dolala, mana anu bid'ah na bid'ah hasanah gitu kan, bid'ah nu hade malah aya bid'ah nu wajib, aya bid'ah nu sunat, bid'ah teh kitu wajib, oh, wajib kan. Tah kitu para sahabat ge seueur anu ngabid'ah tapi bid'ahna teh wajib, bid'ahna teh sunat kan. Aya nu nyusun Quran saha Rasul sanes, sanes nu nyusun Quran diserat dina dina kertas Rasul sanes, sanes. Ari urang sararea maraca anu aya dina kertas eta dibaraca ku urang atuh bid'ah. Nah, da lain meunang Rasul teu ayeuna aya urang henteu make Quran, dek kumaha tuh maneh jadi teu nyaho kana Quranna tuh kan.
tuh. Jadi nu dipake teh kumana teh bidah teh. Maraca Quran tina tulisan. Kan? Sok. Ai Rasul nyontoan maca Quran tina tulisan. Nyanteu. Pan Rasul mah tara maca tina tulisan. Terus Rasul mah tara nyerat, Rasul mah sing emut gitu kan. Areta nu nuliskeun atuh saha? Ya para sahabat, ya. Para sahabat Sayyidina Abu Bakar, kan? Sayyidina Umar, geus kan dikempelkeun di zaman Sayyidina Utsman sempurna. Bagikeun ku anjeunna-na saunggal nagara. Di barang diperbanyak gitu kan? Geus ka zaman urang. Harita mah malah teu acan aya harokatan, teu acan aya jabar jeeran. Titikan-titikan acan, teu aya titikan Quran teh. Hah? Kof jeung fa teh sarua. Kan? Sarua. Lamun ayeuna di tengah iya di tengah antara iya jeung antara ta jeung antara nun sarua kumaha ngabedakeunana? Quran di zaman sahabat mah da kitu. Kabeh dieu sok ulama deui karunyangeun ka urang. Da apaleun bareng urang banyaran mah da bakal kikuk atuh nya. Ya. Sok di harokatan, sok dibedakeun aya titikan nu tiluhur, nu tihanap, nu titikna hiji, nu titikna dua. Nah, saha eta teh ulama, ieu ulama. Atuh bidah, heueuh, tah anu dipake ku maneh teh kabeh naon? Tah kitu. Kan kabehna ge ahli bidah, ieu. Da parentahan maca Quran mah dina Quran, dina hadis lain kudu maca dina kertas. Nu disebut maca Quran teh maca teh ngucapkeun Quran kitu. Ngucapkeun kalimat Quran. Conto urang urang teh wirid kulhu bismillahirrahmanirrahim kul huwallahu ahad allahus samad. Tah eta teh maca Quran kitu. Kertas teh. Jadi parentahan maca Quran nu aya dina Quran, nu aya dina hadis lain parentahan gitu kan khusus kudu maca tina tulisan lain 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 nyai maca teh nya eta ngucapkeunana lisan gitu kan karena kalimat-kalimat Quran. Urang ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim oge lamun niatna maca Quran nya jadi hukum maca Quran rek tuang bismillahirrahmanirrahim eta teh maca Quran ya bade ngawangoan bismillahirrahmanirrahim atau senak maca naon alhamdulillahirrahmanirrahim najan teu nganggo Quran gitu kan teu melalui tulisan eta teh maca tah kitu eta senteu. Tong HS. Alhamdulillah. Geus etong panjang tingah. Geus karunya geus kikituan ta panonna teh kitu kan. Ayeuna mah urang doakeun ya. Di dieu Pak Ustad. Tunjuk ngabangun heug bantuan kan lo boga duit bantuan ku duitna kan lo boga tanaga teu boga duit bantuan ku tanagana kitu minimal duit teu boga tanaga oke coba sibuk abdi teh heu doa-doakeun atuh ku urang urang doakeun dina saat ijabah ieu moga-moga ya perjuangan anak Kang Ustadi dia sing kengeng pertolongan Allah oge kengeng ridho na Allah ya insya Allah ya buru-buru gak selesai bangunan nu iya lain buru-buru selesai perjuangan anak lain bangunan nu iya sing buru-buru selesai gitu kan mun boga hutang hutang na sing buru-buru dilunasan ku Allah Ta'ala ya doakeun Pak Ustad keluargana sadayana sing dipanjangkeun yuswana ya disehatkeun jasmanina ruh
dimanfaatkan ilmuna, ditambah-tambah ilmu nu manfaat ku Allah, ditambah-tambah darajatna ku Allah. Ya, oke, moga-moga segala urusanana dilancarkan ku Allah, rizkina dilimpah ruahkan ku Allah. Ya, sadayana nu ngaos dianjinanana sing marenang ilmu nu manfaat tur barokah jadi hamba-hamba Allah nu saleh sadayana. Ngering doa kalawan keagungan bulan Rajab, kalayan keagungan ieu majelis, kalayan keagungan junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalayan keagungan Isra Mi'raj tenanana muga dikubul oge kalayan keagungan surat Al-Fatihah. Sewengan sakitunya ini mah kegigir berbalik buru-buru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyawer, kalau mau nyawer mau curi hak dulu ya tuh. Sok, nyawer.